Mang, meser, Mang. Ser naon? Ser beas. Sakumaha? Saleter we. Naon deui? Jeung nog we dua. Jeung nog dua. Ya. Mantap. Mana? Iya, geus balanja ti grosir ti ditu. Oh. Coba. Buru atuh. Ararese ngaladangan teh ah aing mah. Naon deui? Nog we. Jeung nog. Nog sakumaha? Dua we nog. Moal saparapat ge meh murah. Wah, entong ah. Hah? Entong loba teuing. Meh murah we hari dua mah. Loba teuing. Sabaraha ieu teh beas teh? Eta beas 15. Beas 15. Mun. Sakumaha ieu teh? Saleter. Saleter. Ayeuna nog. Nog mah 2 5.000. Mahal teuing gitu ge marurah euy, beas di ditu kur 12.000. Nah, atuh lain meuli di ditu sakalian kan eta geus balanja di ditu. Heuh, kagok urang teh euy di ditu teh tadi teh beasna teh kosong. Jadi Kosong. urang heuh urang meuli ka dieu. Oh, Biasanya di ditu 12.000 mah nya di dieu teu 15. bisa, di dieu mah 15, 5.000 jadi 20-eun. Aduh, aing euy. Bisa kurang meureun. Moal moal bisa angger di dinya mah. Ari ka dieu sok nganyuk, ari eta meulina ka ditu Tong ka kitu batur. urang oge da moal nganyuk di dieu urang rekes di dieu teh rek meuli. Heeh, nya tuh. Sabaraha bieu teh? Ieu 15 jeung 5.000 20-eun. 20. Padahal mah nu kieu mah ciki ka dieu mah di dieu ge aya atuh jeung jauh-jauh Embung aing ka di ditu. dieu marahal di dieu mah. Marahal. Ieu oge kan mahal. Urang da lamun aya mah di ditu meuli sakalian. Sabaraha ieu teh tadi teh? 20-eun. 20. Ieu teh 14.000.